Rongsok, rongsok, sang gaduh rongsok yo. Rongsok. Gaduh rongsok. Apa gaduh rongsok? Gaduh rongsok mah. Sok ka dieu. Heueuh aya mah. Ye, pas lain kolot we ah. Rongsok, rongsok, rongsok. Rongsok. Aduh, rongsok yo. Ah. Ah, capek ah. Hayang ki heuras kedeung ah. Aya ku mantep ngarang. Heeh, musim hujan kieu nya, ngopi, rokok jarum. Beunah lah, rokok jarum euy. Heeh. Cocok. Aya teh jeruk purut. Kumaha teh jeruk purut? Alah, jeruk purut teh lalakon mah panjang heuh jaba barangna eueuh, hargana mahal. Heeh. Urang boga, urang boga. Boga. Heuh sok atuh beuli lah. Ngan ua. Heuh keun bae lah. Nu wantur. Wantur. Heuh keun bae lah. Bae ku kurang di pauk. Ya atuh di pauk mah bareng kayak digebugan ku RW atuh. Kapan urang ka Mang Adang moal bebeja menang maok meunah. Heeh atuh lah kitu mah heuh sok lah. Bae lah dibeli we ku urang. Heeh, siap, siap. 30.000 lah. Heeh, urang jang meuli kopi we kari gitu. Bener lah. Heuh nya keur dahar we urang teh keur bekal lah. Heeh gitu. Bae urang paok we. Nah, euy musim hujan kieu jeung capek tas menyal ongok kieu lah. Bieu teh. Heuh tuh ongok can anggeus. Beri sapi teh. Sapi sapi mah sabar siki ngan opat siki. Ai sapi eta reuneuhna ku saha eta? Ah nya ku mantri. Ku mantri? Berarti ku Mang Adang. Berarti ku Mang Adang ieu Mantri we dikawinkeun. Oh, heuh. Kami ieu lah. Duh. Itu neuker ngopi si Ule. Jeung Mang Adang nyamperkeun era euy. Kopi aduh euy jeung udut paling tis isuk tuh teu manggih kopi ya. Jadi kabita duh. Aduh, musim hujan kieu mah ngeunah. Neangan sasaran heula kidul lah. Weh, nanaon teh? Ka handap ah ulin. Aya rongsokan saha ieu? Milik ieu mah ieu. Siga rongsokan. Cairkeun. Bos. Bos. Cairan bos ah. Oh, siap, siap, Mang. Oh, kena rongsok kena Mang? Lain henteu. Aya kena rongsok kumaha poe mah henteu. Oh. Tadi ieu mah ti pipir we ti imah. Oh, siap. Oh, anu teu kapake dikilokeun ah nya. Oh, bener. Gas katanya. Ibang bos ah. Siap. Aya sakit dalam mah bos. Aya lah. Ngan 8 kilo. Ah, maknya bos. Oh, kali 1.500 da keur murah ya mah. Ah, kemai lah. Kemai? Kemai penting mah saja ngopi. Jelas kudunya. Tambahan ya bos ya? Siap. Oh, tambahan lah. Terus teu kuat ya ngopi ya. Baik, tambahan. Milih lah si bos ya nyokot duit teh ah. Aduh, receh. Ah, kemai gala bagan oge kenging nyem pulangkeun ka dieu. Heeh. Kira tuh tukerkeun ka warungnya. Heeh. Bari meuli kopi. Oke, siap ah. Nuhun pisan Mang nya. Oke. Cair euy. Rezeki ya. Aduh, iya, ngajual rongsok ya. Iya. A few moments later. Ah, ini mana karung tadi mana di dieu? Ah, baku nu maling ieu mah. Si goblok teh. Lah sidik di dieu aing pasti kudu maling si goblok teh. Lah. Araya keneh nih kan. Ule Mang Adang. Ngopi bareng ah. Ngopi ah. Halo. Aduh. Ilu, ilu ngopi bareng ah. Riung, Riung ah. Ngopi atuh. Kabita atuh bari ngobrol. Oh, Hayang atuh. Sosis. Ka urang teu nawaran Mang Adang. Alah, euy. Menang geus ieu plastikna. Lain di mana lah? Ieu teh jalan-jalan beuti kidul. Heeh. Biasa wae lah. Heeh. Saya bibi Sinsen. Heeh. Batu Ali lain? Heeh, ah lain mah. Lain. Lain biasa we. Apa jalan dengan batu anu ieu. Lain teh bisnis naon teh euy. Ah aya we tenang ke di bawaan. Oh, naon teh? Heeh, bete bae apa tadi ningali Mang Adang teh itu jeung ule. Heeh. Keur ngopi. Tadi teh. Heeh. Kabita aja teh ngopi bareng ah meuli ka warung teh. Imbang oh. Kopi tah. Alah. Enak nikmat oh. Nya puguh we atuh. Alah, ngopi bari ngariung kieu. Mantapnya. Kumaha sosis mah. Nah. Eueuh deui euy sosis. Naon? Eueuh. Kemae. Kan geus tadi tuh ah. Heeh. Tuh, assalamualaikum, Bos. Yo, waalaikumsalam. Bos. Yo. Aya. Aya. Bos. Aya lain, Mang. Rek nanyakeun aya nu ngajual rongsokan kana karung. Tadi teh betul aya. Aya. Aya genut-genut. Genut-genut. Heeh, Mang Udin asana mah. Anu hideung-hideung. Heeh, Mang Udin. Si goblok eta. Ada apa ieu? Tadi ieu ke Pamulangan can dibalikeun. Can dibalikeun. Can? Di mana ayeuna? Heuh, teh hayang teang atuh yuk. Ayo. Hayang teang. Bos, jalan, Bos. Aya tadi. Goblok geus ku dieu mah. Geus naon teh maling. Tuh, Mang tuh, nu make baju hideung tuh. Itu? Heeh, nu make topi hejo. Sok orang susul si Ayo, goblok. hayang susul ge. Kan pulang paling Pamulangan ge acan teh. Geus teh nyung teh. Mang, mana Pamulangan nu tadi? Hah? Itu tumbuhan heures. Eta Pamulangan rongsok acan. Pamulangan rongsok acan. Nah, ya oke lah tuh. Pamulangan rongsok tadi. Ngajual rongsok ya tadi teh. Jadi kalau caritana kumaha ieu teh? Iya, iya, iya. Kumaha? Kumaha? Itu yang rongsokan. Heeh. Dia dijual. Baju budak. Heeh. Heeh, sebut ki. Oh, Pak RT ada apa? Ieu Pak RT lain rongsok ieu dah. Ieu nu ngajual. Rongsokan tadi jual ka dia. Heeh. Iya, di paling teh aya na karung tuh. Aya buktina. Aya. Mang nang mang apa mangi? Wah, teu apa? Pokoknya mah di Pamulangan acan nih. Aya. Apa abah teh aya? Ya ngopi. Di Pamulangan nya saya sakieu dah. Ya aku ya receh unggul. Ada yang sana sakit. Ah itu. Hah? Aing duitnya. Ya cokot di si bos. Ah, atuh urang mah jadi katohian. Tuh ya ke Pamulangan ada kurang tuh. Kalem we bos eta lah duit geus eta Pamulangan. Kapan kurang atuh Mang Pamulangan ge tuh. Ya kurang naon isuk ka Ah, deui we tenang lah. Cing bener atuh ada kurang tuh tinggal itu. Gitu. Kumaha ya? Kumaha atuh eta? Pokona mah kieu we nya. Ya, belah dieu belah sok belah dieu nya. Sok tenangkeun heula ayeuna mah daripada jadi masalah. Ah, kabur.